lacur sa ima ima eta gagal-gagalan anak minang. Heeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, dulur-dulur sadayana tepangli sareng maiki dina vlog edisi anu salajengna. Siang ieu SIM kuring aya di wilayah Islamic Center. Sareng rekan-rekan bade reading atawa lebih bade touring tipis-tipis ka hiji wilayah nyaeta ka daerah Tamaksari, kalasan ka Kampung Adat Kuta. Anu kalasan deui dina dinten ieu, dina sonten ieu bade aya acara adat nyaeta acara adat nyuguh anu dilakukeun saban sataun sakali di Kuta. Kalasan SIM kuring siang ieu aya Bapak Sekdis Pariwisata aya Kang Budi Kurnia. Direncangan ku rekan-rekan di Bikers Brotherhood 1% MC. Halo heula, halo heula. Aya Mang Ius, aya Mang Ilham. Ayah Mang Joko serang sah itu abis aja. Kang Asmon. Kang Asmon. Tah. Siangnya bade reading tipis-tipis gitunya ke daerah Kuta. Bade ngaluhan acara adat nyuguh. Kumawahe adat nyuguh teh urang sakseni sasarengan sareng rekan-rekan ti Bikers Brotherhood 1% MC. Dina sonten ieu oge sareng BBC Brotherhood for Indonesia Culture. Ieu rekan-rekan wae di Ciamis. Dadah lah Mang. Dadah. 1%. Brotherhood. Sip. Ya, kita belum sampai, tapi sebentar lagi, sekitar 1 kilo lagi nyampe di Kampung Kuta. Namun, terjadi permasalahan di jalan. Motornya potong, ya, Siswana. Terlalu bersemangat ugal-ugalan. Sementara treknya itu kan trek di lembur, gitu. Jadi, iya, potong, guys. Anjir. Perjuangan. Tapi tenang, ini untung masih bisa dikondisikan dengan baik. Sebentar lagi, jadi teman-teman ada aww ngelapi gitu. Neng Leli, ada Pak Sekdis Pariwisata dan teman-teman dari Rancah. Tinggal sebentar lagi kita sampai di Kampung Kuta. Alhamdulillah setelah kita melewati perjalanan sekitar 2 jam, kita tiba juga sekarang di Kampung Adat Kuta dan akan menyaksikan prosesi adat nyuguh. Ya, inilah suasana di Kampung Adat Kuta.
biasanya prosesnya sangat meriah, cuman karena sekarang pandemi jadi dibuat lebih sederhana. Mak, teu bisa ngibing tahun ayeuna mah kumaha tuh? Tuna teh diwiwit teh ku corona. Baheula mah tiap tahun pan saya teh ka dieu teh. Kamu gak takut corona. Nu lacur sa imah imah eta moga lagu andalan. Tut ka anak minang. Jawer tiap tahun ya teh ka dieu. Tuh. Ini sinden terkenal di kampung adat Kuta. Hanjakala teh ayeuna mah teh panggungan. Teh ka mana, Bi? Ke mana ini? Balik ke mana? Oh kan itu persiapan. Oke, okay, ya apa? Inilah suasana di kampung adat Kuta. Is, siap. Tuti anjing? Hah? Tuti anjing? Karek jol pan acara jam tilu lah. Kan itu dia lah. Thank you.
mun poek mah geuning sakudang obor mun sieun ning ajak batur mun bala mah geuning dicacar heula mun bala dicacar heula mun hu Sapar cenah isaur sepote nubuh ngajajak pamenta urang pacajaran bari ditugas tuntik lawan kawetan ta ayeuna nyatana di dieu aya tipat sagala ngancam mah biasa cenah eta nubuh hormat ta ayeuna atuh hadeuh bae kaluhur seluruh masyarakat kita simet atuh teman di punung radinina ka cenah kangung sikapan bungsu kana opat kalima pancak kasih bayi ka 10 na bari dihaturan. Udah hari ini kulit ini kita tapi kita serikat tidak terima. Mudah-mudahan atuh insu putu mau ayah di alam lahir sini sadar kinsahat rahani kaya kusmani nah jadi manusia. Mudah-mudahan ayahnya sapa nejana ini hapekan satu ingun raja kaya nak bisi ayah nungatanku ngaku dengar beda putih lo berang putih nak. Mudah-mudahan dijaga di yakin di jaring badi di haturan di syukuran kulit kasari kebukti ketegak keterima salit yang buat kunciat berkat tidak kan sapan badi babakti kanon sehat di lembur di tengah maka cisingan akan ini pondawi dek leher satu kulit cing bilang ngayang badi di haturan di baktian yang jalan kudahrina kulit kulit kasari ketegak keterima jian berkat tidak kan sapan badi babakti kanon cari di sirbon hilir sirbon yang sungguh ngerti kan bulan bersih kan ini berkasih ratu sikir jakaruman ini kusah kalian kamu sinan kali jaga ka embah bumi ka pidano sira bangsa tamana kaya sepan makam sebab masuk di dalam kalau ngabas kala tambah bunyi teman aya di kota sambu karena di merasa kali jaga sapa kita keluar kita jero bade disyukuran seluruh masyarakat kita yang sudah hajat mudah-mudahan ketampi kasari ketedak katerima mudah-mudahan diijabah tidak kan sapan jana ka tahun 8.7 rang kepiman ngahi barang ti awetan ngahon ti kurang kan budak sipening bunyi gula sagadu ka bumi suci jagat rasa ka bumi suci jagat Islam. Bari dihaturanan di mejaan kudahrina kulitin dia berkati nekan sapa negana. Kamunya pengmana buka manik putih brahmok tuh sama membutuhkan suka lo belum mengadik kebahdi mata suka legana. Bari dihaturanan etan niatna seluruh masalah syukuran. Sejak babakti kanu kagungan bari dihaturkan atau pangbakina gue katapi kasari jihad berkati nekan sapa negana. Kaburang be kaputing kadun kabesi kausi sama kabusa ka adam tarasul kekandungnya di Sulaiman. Bari ngaturkan pahajat tak gue katapi kasari ketendakan lima jihad berkati nekan sapa negana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah syukurlah puji syukur Allah Subhanahu wa taala. Urang sadaya dikudratkeun salawat. Mugia urang sadayana ku aos-aosan ngajadikeun tukang lantaran dijebarkeun birijina, diberkahkeun permilikanana, kalayan ditingkatkeun iman sareng takwa ka Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahal adzim. Astaghfirullahal adzim. Astaghfirullahal adzim wa atubu ilaih. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kama salaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina rabbana innaka hamidum majid. Ila hadratin Nabiil Mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa ali baitihi wa dzurriyyatihi sa'amul Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, wilujeng sonten kasadayana, sapartos tadi urang sakseni kegiatan atawa upacara adat nyuguh di kampung adat Kuta,
Kecamatan Tambaksari Kabupaten Ciamis anu tahun 2002 hiji parantos lekasan di Pidamel dina dinten Minggu kaping 3 Oktober 2020 hiji. Ayeuna sim kuring sareng rekan-rekan ti Brotherhood 1% nuju ngarahu lelah gitu tapi tos tuang ya urang tapi leuseuh gitu. Ieu di Bale Paseban aya Mang Ius, aya Mang Joko, aya Irfan Tirancah. Ya punten suanterna rada laun magi ieu teu dicolokeun klip ona aya trouble janten alami saaya-aya tina handphone. Hatur nuhun kana paratos nyakseni kegiatan acara nyuguh ieu. Mudah-mudahan di tahun kapayuna tahun salajengna urang masih tiasa hadir tiasa nyakseni gelaran adat nyuguh tangtosna tahun payuna mudah-mudahan aya karyaan aya hiburan margi kabiasaanna ditutup ku ronggeng aya kelilingan aya ronggeng jalaran ayeuna menuju pandemi janten teu tiasa digelar meriah tapi teu ngirangan kana makna sareng kana adat tradisi nu digelar saban taun di kampung adat Kuta mudah-mudahan urang sadaya kenging barokah saparatos ngiringan acara nyuguh ieu urang cekapkeun wika dewae tepang di dina vlog maiki anu salajengna atuh nuhun sampurasun.